lagi ngitungin goblok tuh tinggal. Guys, senah kudu di video si anjing ku ketua. Geng. Orai. Es. Sanguna mang asaknya, guys. Gotrok. Oh, guys, asak ari ka jalan mah. Teh angeuskeun eta pecehan. Eta na peuteuna di ieu, di beuleum. Heuh, ulah dipecehan. Ulah lah geus we kitu. Duh, guys, aing kudu kudu meuli obat heula ieu mah euy. Es. Hai. Di si ICU sok di obat mah. Ih. Lepek geus daging mah pokona mangeuna we lah. Aing geus ku pamajikan kudu ngayeuh heula geus. Asal lama pinuh tadi tarata tadi punya tincak kumaha teh pas pinuh cai. Aduh, pohon deh ayam. Tuh, di ditungan darat tuh. Leng lang, eh. Tuh, nih, guys. Leng lang, guys. Di ditungan. Oh, bener. Dan, daun. Kok ketinggal di ayah lokasi gitu sih, kurang disurupai gitu. Ada, nah, di tanggal tinggal metik. Isukan lohor, kata saat kan kemudian saat kan nyerap.